Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin wal muta'allimat, mut'allimin wa talibat. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, arsalahu kafat wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul kullu ya'malu ala syakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Wa qala alaihi salatu wassalam utlubul ilma walau bisin. Sadaqallahu aladzim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Anak-anakku, santriwan, santriwati SMK Al-Hudatul Alam yang Bapak cintai, mudah-mudahan kalian selamanya ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan pagi yang berbahagia ini, kita sama-sama berkumpul dalam rangka acara pembekalan dan pelepasan siswa-siswi praktek kerja lapangan SMK Al-Hudatul Alam. Mudah-mudahan acara pembekalan ini betul-betul menjadi bekal bagi kalian ketika kalian melaksanakan PKL praktek kerja lapangan. Beda pimpinan, beda kebijakan. Kecuali di SMK Al-Hudatul Alam tidak ada perbedaan kebijakan karena pimpinannya tidak ganti-ganti. Makanya ada plus dan min ketika banyak pergantian pimpinan. Dulu bukan PKL namanya, tapi prakrin, praktek kerja industri. Nama prakrin itu lebih indah terdengar daripada nama PKL yang kadang-kadang orang mengatakan PKL itu pedagang kaki lima. Bapak juga baru malam tahu bahwa nama prakerin sudah diganti dengan nama PKL. Padahal lebih indah terdengar dan lebih keren ketika kita mendengar nama prakerin, praktek kerja industri, daripada nama PKL. Karena apa? Karena nama PKL ini bisa saja digunakan nama oleh yang lain. Seperti ya pedagang kaki lima. Berarti kalau yang tidak tahu, ketika kalian sedang di pasar, jangan nuju naon, nuju PKL, oh dagang naon jang? Pasti pertanyaannya dagang naon jang? Karena arti PKL adalah pedagang kaki lima. Tidak terlalu keren. Begitulah Indonesia sekarang. Kadang-kadang tidak terlalu keren.
memang tidak keren. Lalu bagaimana kita membuat keren? Nah, kalian harus menjadi sesuatu yang keren, karena sesungguhnya SMK Hudatul Alam adalah SMK Pondok Pesantren yang harus keren. Sekali lagi SMK, balikan sekali lagi SMK. Kita gantilah, jangan SMK bisa, karena kebijakannya berbeda. Sekarang bukan SMK bisa lagi, SMK. Jadi harus keren. Walaupun pedagang kaki lima, ya harus keren. Karena sesungguhnya ketika praktek kerja lapangan itu di semua lini, tidak harus di industri, termasuk ketika kalian PKL-nya di pedagang kaki lima. Jadi ulah salah ke Pak Mamat ataupun ayah siswa-siswi mungkin prakteknya di kaki lima gitu. Saya nggak lagi PKL gitu. Begitulah kebijakan pemerintah kita. PKL praktek kerja lapangan. Kita kembali ke laptop. Praktek kerja lapangan berdasarkan berdasarkan peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan nomor 50 tahun 2020. Jadi zamannya Pak Nadiem. Nah, sementara praktek kerja industri itu memakai peraturan Menteri Perindustrian nomor 3 tahun 2017 tentang pedoman pembinaan dan penyelenggaraan pengembangan SMK berbasis link and match. Ada beda antara prakerin dan PKL. Walaupun sebetulnya tujuan dari prakerin sampai 8. Sementara tujuan daripada PKL di dalam peraturan tersebut hanya 3. Kudu apal heula cek pemerintah. Nah, tujuan PKL praktek kerja lapangan. Praktek kerja lapangan diberlakukan bukan saja untuk siswa-siswi SMK, beda lagi dengan prakerin. Prakerin itu spesial. Ya, spesial khusus, skill khusus yang diperuntukkan untuk siswa-siswi SMK. Sementara PKL diberlakukan untuk umum. Bisa siswa-siswi SMK, bisa siswa-siswi MAK, bisa siswa-siswi SMA, bahkan siswa anak didik pelatihan. Jadi anak didik pelatihan yang dilatih di LPK, Lembaga Pendidikan Keterampilan, bisa di PKL-kan melalui peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan nomor 50 tahun 2020. Jadi jangan aneh nanti ketika kalian sedang PKL di lapangan, jadinya dimai budak kalian dan PKL. Tong aneh. Beda deh zaman baheula, ketika zaman baheula mah sebelum Menteri nu ayeuna yang namanya prakerin pasti hanyalah siswa-siswi SMK saja. Apalah sebuah nama, kita hanya sekedar mengikuti. Yang penting implementasi daripada PKL kena terhadap sasaran. Prinsipnya mau prakerin bagi khusus SMK, ya, tentang peraturan Menteri Perindustrian yang merupakan bagaimana hubungan antara lembaga pendidikan kejuruan yang namanya SMK ada hubungannya dengan Dudi, bukan Pak Dudi, dunia usaha dan dunia industri, ada hubungannya sehingga menjalin kerjasama dalam rangka apa? Prinsipnya dalam rangka mempersiapkan bukan siswa-siswi lagi, anak bangsa yang berkompetensi dan berkualitas
di dalam rangka menghadapi dunia usaha dan dunia industri. Nah, beda tujuan pemerintah jeung tujuan pesantren. Teu salah tujuan pemerintah, salah pemerintah mah berpikiran anak umum. Kumaha carana anak bangsa ulah jadi pengangguran. Makanya disiapkan pendidikan yang berbasis keterampilan. Secara formal SMK, non formal melalui lembaga pendidikan keterampilan atau melalui balai latihan keterampilan BLK atau LPK. Tujuannya agar tidak ada anak bangsa yang menganggur. Karena apa? Karena anak bangsa diberikan modal oleh pemerintah pendidikan keterampilan. Sementara visi misi pondok pesantren dan SMK Al-Huda Turala ialah lebih depan dan lebih visioner daripada pemerintah. Mengapa demikian? Karena SMK Al-Huda Turala di dalam visi misinya, dan saya katakan lebih visioner, bukan saja dunia tapi akhirat. Tujuannya adalah di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Mana buktinya? Terwujudnya santri siswa-siswi kalian menjadi seseorang mukmin muttaqin. Jadi yang diharapkan oleh SMK Al-Huda Turala, kalian belajar di sini adalah menjadi seorang mukmin muttaqin. Karena basic dan basis SMK Al-Huda adalah SMK berbasis pondok pesantren. Maka pengkaderan, pembentukan mental spiritual lebih diutamakan di SMK ini, yaitu agar kalian menjadi seseorang yang mukmin. Karena tidaklah seseorang selamat dunia apalagi akhirat apabila seseorang bukan seorang yang mukmin. Karena hanyalah orang mukmin yang akan selamat dunia akhirat, mukmin muttaqin. Wasiqal ladina taqaw ilal jannati zumar, dan akan digiringkan, dibawa hanyalah orang-orang bertakwa kepada surganya Allah. Orang yang selamat nanti di akhirat adalah orang yang beriman dan bertakwa. Maka SMK berupaya semaksimal mungkin agar kalian menjadi mukmin muttaqin selamat akhirat. Karena tidaklah jaminan seseorang sukses di dunia, menjadi seorang pengusaha, menjadi entrepreneur di dunia, kalau tidak dilandasi dengan keimanan dan takwa. Naudzubillah min dzalik. Menjadi pejabatnya korupsi, menjadi pengusahanya yang kadang-kadang menggunakan sesuatu apapun demi keuntungan. Karena tidak dilandasi dengan iman dan takwa. Jargon ini yang sudah hilang Pak Mamat ketika pergantian presiden. Dulu kita mendengar imta, iman dan takwa, dan imtek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Jargon orde baru yang kita ambil baiknya, jangan kita lihat kejelekannya. Jargon orde baru itu imta iman dan takwa, imtek ilmu pengetahuan dan teknologi. Jadi bagaimana bangsa Indonesia kuat iman dan takwanya, mempunyai ilmu pengetahuan dan teknologi. Jargon ini sudah tidak ada, digantikan dengan nama karakter. Waduh, dak karakter mah umum, tapi iman dan takwa lebih spesialis, penjaminan keselamatan dunia akhirat. Jadi kalian dicetak menjadi seorang mukmin muttaqin. Lalu visi yang lain, seseorang yang produktif. Apa yang produktif? Kalian bisa menghasilkan bekerja produktif. Ketika kalian pulang, maka kalian bisa menjadi seseorang yang produktif. Baik produktif kalian kerja di dunia usaha dan dunia
industri atau kalian menjadi entrepreneur, menjadi wirausahawan, nyieun usaha sorangan. Karena bukan saja produktif tapi harus inovatif, mandiri. Nah itulah yang diharapkan oleh SMK Huda Turala. Ketika kalian pulang, kalian bukan menjadi seorang karyawan. Bunga tuh bunga. Ketika akang ngadenge di mana damel, alhamdulillah di pabrik sabaraha gajina 5 juta. Sagede-gedena ge gawe di pabrik euy anjeun teh nyaladen karyawan. Di mana damel, alhamdulillah abdi teh damel mah sok ngadamelan cilok. Muka usaha nyalira tos sabaraha gaduh padagang alhamdulillah tos 100. Wah kok mau dibunganya gitu. Jadi beda muka usaha sorangan jeung usaha di batur. SMK Huda Turala ai takdir mah urusan Allah, takdir mah urusan anjeun ngaji jurumiah, oh ke kelas jurumiah, itu kelas jurumiahnya musantri kelas jurumiah pan sibuk asarot ari nasib teh esa 10 gitu. Jadi tetang tuh santri kudu jadi kiai, nggak diharapkan santri menjadi kiai entrepreneur gitu. Tujuan dan harapan pesantren dan SMA Huda, santri Al Huda Turala menjadi pengusaha, menjadi kiai yang entrepreneur. Jadi menjadi ya kiai ya pengusaha keren. Kudu gitu keren. Kudu jadi kiai. Cariosan bangsa pimpinan umum Kang Haji Asep. Aing mah teu muluk santri uing mulang jadi imam tajuk, bisa usaha sorangan. Lantaran naon bisa nyuguh, bisa nyeueur kusen, bisa nyeueur lamari ku sorangan loba nu mesen. Cukup sakitu oge. Dunyana aya, akhiratna sumawana. Dikembangkan cariosan eta ku SMK Huda Turala karena awal pembukaan jurusan adalah jurusan teknik furnitur, baheula ngaranna teknik furnitur. Ayeuna mah PKL. Keren. Tukang kayu tarak tidak menjadi pedagang kaki lima. Ayo teknik furnitur dia. Gaya 4 tahun. Biar aku terasak gitunya. Tahu deh. Jadi produktif harus inovatif. Jadi contoh, lamun tukang kayu bagaimana dia punya inovasi membuat produksi kayuna menjadi sesuatu anu baru, anu beda, kadituna keren gitu. Karena tidak keren kalau tidak baru. Masa gaya kudu akur wae jeung batur, mantapna disebut keren sote beda-beda jeung batur. Itu timbul dari inovasi. Multimedia bagaimana menjadi keren? Karena kalian membuat produksi dengan gaya yang inovatif. Ieu mah batur mah moto, kamera, nyieun inovasi baru. Tina multimedia menjadi sesuatu keren gitu. Ya. Baik jurusan-jurusan lain, jurusan TKR baheula malah teknik kendaraan ringan yang mana ngaranna di kendaraan gitu. Sugan teh siswa SMK Huda Turala teh bisa nyeun mobil tina kai atau kerja sama jeung furnitur. Furnitur nyeun bodina, mesin jeung maintenance di TKR. Nyieun mobilna tina kai pan gaya. Acan. Kudu lamun hayang jadi tah gitu. Nyieun. Gitu. Nyieun motor
dina tanggal jauh. Pas sesuatu anu beda, tidak ada keren namun beda gitu. Gitu. Itu harus ditumbuhkan, ya. Karena memang visioner, visi daripada SMA Al-Hudatul Alam adalah terwujudnya mukmin muttaqin produktif yang inovatif. Nu kadituna itulah seseorang yang menjadi yang mandiri. Jadi tujuan akhir lain kalian menjadi seorang karyawan. Tidak. Lalu pertanyaan ataupun lawan ayah PKL diasup-asupkeun ka dunia usaha istri supaya pertama sesuai jeung visi eta teh menumbuhkan karakter dan budaya kerja yang profesional. Mun anjeun cicing wae dia bisi ku uleun. Ku uleun. Anjeun dibawa ka lapangan geus basana eta mah lain judi. Praktek kerja lapangan ka lapangan. Ulah ke lapangan bola kehep sih. Gak umum lapangan mah, lapangan bola, lapangan ulin tah aing ganti aing jadi menteri nah jadi PKL deui lah geuleuh. Lah praktek kerja lapangan atuh siswa teh dibawa ke lapangan bola. Geurang ke PKL Pak. Jadi lapangan. Aya di alun-alun nuju naon jang? Nuju PKL Pak. Praktek lapangan. Nah, ayo ulin dulu di terminal. Nuju naon jang? Nuju PKL Pak. Oh bener, da deukeut jeung naon pedagang kaki lima. Nah, ayo atuh satuju. Sugan ngadege pamarentah, robah deui tajang SMK mah ulah PKL. Teu satuju henteu keur. Nah, itu. Menjadi sarwakeun jeung pedagang kaki lima siswa UIN. Mau di kemana kata tuh muka SMK Hudatul sugan kadang ku Pak eta ku Pak Menteri ulah diganti anggaran PKL gantilah sugan we viral lah SMK Hudatul tidak setuju dengan nama PKL karena kami tidak mau disamakan dengan pedagang kaki lima itu alasan anak bisnis salah tafsir pan siswa ayeuna apalah pinter cari cing di terminal lu tuh naon ngaranna nu di kabupaten teh nu polisi kabupaten teh naon ngaranna lendang karena ngaranna lah Saspol PP da sandi tuala pinter kenal mana di terminal nuju PKL Pak oh kok gedean PKL ieu banyak ke sarua lapangan gitu mending abdi di lapangan main bola jeung bapak da saha da PKL ditanya di alun-alun nuju naon PKL lapangan, lu penting mah di lapangan. Coba lamun prakerin, mana di terminal? Jangan, sedang apa kamu? Sedang prakerin Pak. Mana prakerin di terminal? Prakerin mah tuh di tukang tahu, di pabrik tahu, mending gitu mah. Da industri eta teh. Jadi mau bisa dibobodong ngaran. Jadi ada bahasa apalah sebuah nama. Oh tidak. Nama itu membawa keren. Coba lu mana bukan ngaranna si Combro jeung si John kerenan mana? John daripada Combro. Diakui atau tidak akui nama itu membawa keren. Kami siswa ingin menjadi keren maka buatlah nama yang keren bagi kami. Fasilitasi kami dengan sesuatu yang keren baik oleh lembaga SMK sendiri maupun oleh pemerintah. Geus tah ulah ngomongkeun pemerintah gibah urang teh teh. Gibah ieu teh ngupat. Geus eta mah sanes ngupat, mudah-mudahan kadangu diganti ngaranna lah PKL. Sakitu, sanes awon mah abdi aling disamikeun jeung pedagang kaki. Nah kitu. Mun kurang di Jakarta urang demo yuk enak kali itu. Urang demo yuk kali-kali yuk. Sugan teh kadang ku dinas pendidikan dibidangkeun itu. Wah, coba, ujung ada jadi provokator. Wah, aing jadi provokator. Embung ngaran PKL sakitu geus. Engke maka itu kahubin ganti lah. Kawa kasek ganti ulah embung aing. Jadi PKL. Embung
Yang prakerin. Gas. Menumbuh kembangkan karakter. Tuh karakter, bahasa karakter pemerintah zaman ayeuna mah. Lain iman dan takwa. Jadi bagaimana karakter dan budaya kerja secara profesional. Kedua, meningkatkan kompetensi siswa. Jadi kenapa kalian dikirim dan dibawa ke ulah-ulah ke lapangan ya lah, kayak industri wae lah lah. Tunggu nah dibawa ke lapangan mah. Bisa ngajak main bola di kain dapet. Ke industri ningkatkan kompetensi. Gitu nah. Katilu nyiapkan kemandirian supaya bekerja dan berwirausaha. Tak ngan tilu tujuan buka geradina Mbah Kogel. Peraturan PKL ayat 3 cek peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan nomor 50 tahun 2020. Beda deui dibuka tujuan prakerin. Wah, aya balapan. Kayak bahasana oge. Naon? Hiji implementasi teori. Wah, pokoknya halus ya bisa itulah. Halus ya di dalapan, kepanan di ujung dalapan. Ya rupanya kan ada dalapan gitu. Berarti halusannya dari dalapan daripada anu tilu sok gitu. Lah kebijakan di atas nama wawakil kolot anjeun komite hiji jadikeun bahwa praktek kerja lapangan ieu merupakan pendidikan yang keren. Kunaon keren? Biasa di kelas, biasa di workshop, nuansana berbeda ketika kalian praktek di industri, praktek di lapangan dunia kerja dan industri. Langsung sentuhan anjeun, sentuhan produktif. Mengapa demikian? Di dia mah praktek teh ala kadar lamun jurusan TKR muka bante. Kadang-kadang banake ban butut deh nya. Da mobilna butut. Hapunten. Da kolot manehna mun diajak musyawarah, tahu diajak musyawarah ku bapak sebagai komite dalam ada aya mah diajak musyawarah naon tahun depan wali murid harus membeli mobil Innova. Jadi prakteknya mobil Innova anyar. Keren banget gitu. Seberapa Innova? 400 juta. Langsung enggak gitu. Siswanya ngan 100 berarti seorang 5 juta. Mau jadi Pak? Gitu. Kita kan lebih keren. Kuduna mah gitu. Jadi kan inovasi sesuatu yang baru, maka mobilnya itu mobil baru, mobil buruk, mobil tadi uyuhan mobil teh ceuri. Kalau mobil bisa berkata, pasti maranehanana bakal cerik dong soalnya. Geus digeusekeun aing nepi ka sabutut tadi euy. Dipake ku siswa tulalat teh dipraktekkeun gitu, uyuhan. Gitu. Komo ta multimedia, Gusti. Uyuhan teh cerik eta teh naon oh tapi eta mah halus eta. Halus, keren eta mah. Keren eta mah. Gitu. Keren eta mah eta. Naon paranti gitulah guys eta. Jadi ada nuansa lain nya. Ieu kudu dijadikan momen pembelajaran gitu. Karena apa? Ingat sabda Rasul, utlubul ilma walau bisin. Dalam maraneh marampu mah PKL teh rek ka luar negeri cita-cita bapak ngobrol ke kepala sekolah nanti marampueun naon soalna bayaran ge tara cenah wanitanya. Sok bayaran praktek PKL ge can lunas kabeh. Hari bajuna rek dibagi isuk. Ruasa teu arek kumaha PKL ka luar negeri. Tadi nama PKL merek ka Cina, da aya hadisna utlubul ilma walau bisin. Carilah ilmu walaupun ke negeri Cina. Nabi teu apal-apal Cina. Mengapa demikian? Jadi terkadang orang melihat sisi negatif bahwa Cina PKI gitu komunis. Padahal segi etos, etos teh. Apa tuh etos? Lain atos. Etos kerja
ayana di maranehanana da jalma Islaman nempona lah nu penting mah ibadah we urusan surga we poho hirup di mana hirup di dunia nya kudu di dunia mun nya maneh ngukur geus we akhirat ai maneh salat kudu make baju kitu ai baju tina naon tina kain nya maneh salat make karung gani arana teu kehetek musuh moal. Jadi kulantaran di dunia Rasul ngabahasakeun antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kalian lebih mengetahui urusan dunia, bahkan ketika belajar tentang inovasi kehidupan, utlubul ilma walau bisin, berangkatlah kalian ke negeri Cina karena negeri Cina sesungguhnya ada sesuatu yang memang harus kita kaji. Kayak apa? Cina pangloba na makhluk nyieun makhluk nu bahasa Kuralak nyieun jalma teh pangloba-lobana teh Cina. Panglobana penduduk dunia teh mana? Cina. Sakitu Indonesia produktif, walau produktif kene Cina. Bahkan di Indonesia mah di KB supaya ulah loba. Di Cina mah dicieun. Teu pusing eta presiden naon teh ngaranna? Di ditu teu pusing rakyat loba. Picuna we ka Indonesia sidagara rawe orang Indonesia we beakeun. Nu leuwih canggihna ketika eta urang Cina rek dipicieun ka Indonesia, guat ka Indonesia heula, nyieun pabrik di Indonesia, rek macem-macem maneh asup daftar ka pabrik, moal ditarima pabrik lagi mau aing cek urang Cina. Nyawayana we narima urang aing gitu lihat. Canggih, keren pikiranana. Jadi pesawat itu sok maneh nyieun pabrik di Rusia nya pasti cek maneh teh dari pabrik aing nya di wilayah batur wayana asupkeun penduduk aing umat aing cenah gawe di ditu sasana we urang Rusia mah pabrikna usaha nu aing cek saha teh cek aing jadi pantes uang aing oke ta orang Cina ada balaga ya ulah sok macam-macam ke orang Cina. Orang Pangandaran hampir 50 atau 35% tanah di Pangandaran muboga teh orang Cina. Jadi kalau orang Pangandaran macam-macam diusir sama dari cicing di mana? Makanya aya bahasa aing. Cik bahasa asa aing dah buka. Asa-asa dah memang aing. Jadi politik eta kudu dibarengan. Ku kanjeng Nabi geus diingetan utubul ilma walau bisi. Teu disebut utubul ilma walau amharati walau di Amerika henteu. Amerika henteu, Soviet henteu. Perlu diketahui bahwa the superpower ayeuna mun baheula Amerika jeung Soviet ayeuna adalah Cina. Cina sudah menguasai dunia. Produk Amerika geus teu payu di Indonesia sabab mahal, tapi produk Cina di semua lini dunia aya. Nepi ka baju nu dipake ku maneh produk Cina, nepi ka jejeroanana sok loba produk Cina saya eta di jero ya. Tangcul sih produk Cina. Aya kitu produk Majalaya nya Majalaya nu bogana saha Cina deui jadi kaharep mah geus we tong bingung ayeuna mah kulantaran urang lemah kumaha aya kahebat orang desa orang Indonesia naon urang kawin urang Cina teh jeung pengusaha-pengusahana jadi we urang jadi pengusaha nya kitu waduh eta mah ulah dinas-dinas teuing jadi ada pembelajaran ulah ningali sisi negatifna pun demikian ketika kalian bekerja mungkin ada beberapa permasalahan yuk geningan waktu sholat arah sholat ke batur rumah nu penting anjeun bisa teu anjeun menjadi seorang mukmin muttaqin nu keren cicing di dunia nu panas mun maneh kalau sholat di pesantren teu aneh dari lingkungan anu sholat
mun anjeun sok maca Quran di pesantren teu aneh, tapi anjeun bakal keren, bakal hebat ketika anjeun bisa sholat di lingkungan eta jalma tara sholat. Anjeun bisa maca Quran di tengah-tengah kesibukan, kesibukan anak lain ngaji, nyempatkeun maca Quran eta keren. Jadi ajang uji coba kemampuan anjeun, uji coba keimanan kalian, sampai mana kadar keimanan kalian. Nah bakal melempem ketika di paga wean, lamun melempem ku anjeun kudu rilis. Oke, wayahna ya ka panitia tambah panitia penilaian teh kudu aya list naon, disiplin ibadah itu osok salat berjamaah ta. Lain di pesantren geus teu aneh, teu keren. Tapi anjeun bisa teu salat berjamaah di tengah-tengah jalma teu salat berjamaah. Padahal jeung saha rata-rata di dunia lapangan anjeun gawe teh anjeun tara saurang rata-rata. Tara saurang atuh salat berjamaahna duaan we. Maka fadilah salat berjamaah di antarana jalbur rizki. Naon jalbur rizki? Mantap nyabut kana rizki. Jadi pengusaha Islami mah sebenarnya loba modal jeung loba sugestina gitu. Jadi insya Allah manfaat dunia akhirat gitu. Uji coba keimanan anjeun lain saala kadar uji kompetensi kemampuan anjeun. Jeung didinya lamun kompetensi kemampuan anjeun meningkat pun demikian keimanan kalian pun harus lebih meningkat. Kenapa demikian? Karena kalian diam di tengah-tengah situasi yang memang tidak biasa. Nu biasa sholat berjamaah da aya masjidna gede jeung aya santri kari-kari di ditu aya tajukna oge. Ya, tajukna kitu alus, nu sholatna ngan nu imam, nu qomat, makmum, imam eta kene hajeun lah. Lumayan penting malu bisa urang we. Da moal disebut sholat berjamaah lamun sok berjamaah minimal 2 kan. Kedua, pembelajaran bagaimana mengkader diri anjeun. Oh ternyata usaha teh kitu. Jadi kudu nepi beunang teh ilmu batur teh. Itu kunaon? Oh ternyata usaha teh kieu. Komo anjeun bisa nyalik sih. Bagaimana berangkat awal na usaha batur, tapi ke batur sukses. Tuluy anjeun punya kemauan ingin nyontok aja, nyontok itu mah ingin nyontok, ya. Oh ternyata keberhasilan batur itu berangkat dari nol. Oh lu berangkat tina angka hiji. Lamun hasil penelitian jalma nu berangkat tadi hiji eta teh sukses jeung sekuat mempertahankan usaha nu berangkat tina nol. Nol maksudna mau berangkat hiji mah anak orang kaya gitu. Anak orang kaya dibere usaha ku bapana diwariskeun usaha. Taralila. Naon sahabat teu boga pondasi nu kuat. Beda deui jeung berangkat tina nol apal teu bogana. Gitu. Benar-benar membangun. Lalu ketika membangun dia berusaha untuk mensukseskan anak, jeung mempertahankan anak. Beda deui geus aya. Moal berpikir da tarina ge aya, teu mikir tarina maka terkadang sok hancur di tengah-tengah perjalanan karena teu apal berangkat tina nol. Naon kunci kesuksesan? Belajar dari filosofi tangkal korma. Tangkal korma teu aneh, urang boga tangkalan tadi urang loba cai. Ari tangkalan hirup teh cai. Tapi tangkal korma, tangkal anu jadi di tengah-tengah gurun Sahara. Gitu. Bisa tumbuh bari tumbuhna puluhan bahkan ratusan tahun. Di urang tangkal paling kuat berapa tahun? Puluhan mau lebih karena ratusan. Lamun aya tangkal ratusan tahun disebutake tangkal julik. Di urang padahal eta korma ratusan tahun. Mana filosofina? Hiji mun rek melak korma eta minimal kedalamanana sikina di pelakna teh kisaran 2 meter atau 3 meter ke handap.
Jangan abis kuat pondasina sok melak kacang panjang bonteng pelakeun isuk jadi sabaraha 3 bulan paeh komo nu disebut patina siki melak naon melak bayam aurkeun jadi 40 poe dirabut aya cai we langsung beak kitu lin karena teu kuat akarna korma begitu dipelakeun teu langsung berketek jadi teu tapi justru korma pangheula-heulana ngakar nepi ka akar teh puluhan meter ka handap naon sawabna sawab neangan sumber cai dengan sumber cai ketika geus ngakar kuat akar jadi dah bertahap tanggal korma kan gitu bertahap gitu bertahap ketika jadi berbuah buahna internasional kekuatan buah korma puluh non bulan-bulan tahunan sok anjeun produksi tangkal kadu hasil kadu ulahkeun sabulan sampai 2 poe ge buruk we korma hebat bisa tahunan nu katuang ku anjeun korma ti Arab paeta berbulan-bulan di jalan oge perjalanan oge sabulan lamun lewat ieu naon kapal cai lamun lewat kapal eta teu tereh lila bisa teu anjeun jadi buah korma jadi tangkal korma ketika usaha tuh berpikiran untung nancepkeun pondasi urang teh ka handap tak kenang ka Gusti Allah nu bener-bener memperkuat tuluy jadi teu langsung padu jadi keneh bertahap tapi ketika geus jadi kuat itulah nu diharapkeun santri Turala siswa santri SM Ultra adalah santri yang keren. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama hadirin kami ucapkan terima kasih kepada guru kita semua Kiai Haji Deden Abdul Aziz yang telah menyampaikan materinya supaya kita bisa mengamalkan, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan apa yang beliau sampaikan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. SMK? SMK? Kurang